Nitenan kaayaan Gunung Tampomas anu beuki bulistir sajumlah nonoman boga inisiatif ngemplohkeun deui eta leuweung. Eta nonoman teh umaja ka sakumna warga katut aparat di sabudeureunana pikeun melakeun bini tatangkalan di lalawak Tegalan Tampomas. Nya kaos kitu prak-prakan melakeun mang ratus-ratus binih tatangkalan anu dilakonan ku nonoman warga katut aparat desa di eta lalawak. Eta ketak teh disorang minangka kahaat nonoman Sumedang, satutas nitenan kaayaan Gunung Tampomas anu mimiti bulistir, utamana di jalur pendakian di Desa Cibereum, Kecamatan Cimalaka, Sumedang. 175 binih tatangkalan dipelakeun ku relawan katut aparat desa di eta lalawak. Eta nonoman teh melakeun mang ratus-ratus binih tatangkalan dina kagiatan anu dibere jejer melak di Tampomas. Apresiasi yang setinggi-tingginya atas inisiatif gitu ya dari beberapa komunitas khususnya peduli lingkungan terkait dengan program Melak Tampomas gitu ya. Ini mudah-mudahan dengan kondisi ya di bawah lereng Tampomas yang sudah kritis gitu ya, dengan peduli terhadap lingkungan rekan-rekan semua yang dibantu oleh ya, pemerintah daerah dari dinas, Pak Kapolsek gitu ya, dan Ramir. Ini menjadi inspirasi kita semua yang diinisiator oleh rekan-rekan yang komunitas peduli lingkungan, sehingga nanti masyarakat juga semualah bisa berpartisipasi sehingga mudah-mudahan Gunung Tampomas ini bisa kembali hijau. Dina nasna-nasna eta kagiatan teh dilakonan pikeun ngemplohkeun deui lalawak Gunung Tampomas. Sokomo dina kaayaan kiwari anu kacida pikaleuwangeunana eta leuweung tembong bulistir tepi kabutuh panitenan khusus. Diki Guntara, Bandung TV.